Gusti Allah ketika zaman Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi kasumpingan ku malaikat namina Jibril. Ya Rasulullah, naon Jibril? Mungkin dina akhir zaman atau nabi dina keturunan anjeun aya umat anjeun, bahkan sebelum umat anjeun aya jalmi ahli ibadah. Sebutanana abid. Ari abid teh nyaeta jalmi ahli ibadah anu sahari-harina anjeunna ibadah jadi ibadah. Dan ihsan lain. Ihsan mah anta budallah. Anta ieu teh apa anu seolah aku tidak melihat Allah tapi Allah melihat saya. Ihsan. Terus Kangjeng Nabi naros. Saha eta ya Jibril? Anjeunna minta ka Allah ya Rasulullah hayang dipanjangkeun umurna. Nu kahiji permohonan anjeunna hayang dipanjangkeun umurna teh anjeunna hayang amprok sareng Gusti sareng anjeun ya Rasulullah. Nu kaduana anjeunna hoyong terang surat Al-Fatihah. Terus anu mana atuh keturunan kami jeung sebelum anu kami terang mungkin bakal dongkap ke anjeunnya Rasulullah. Maka Allah mutus dua manusia eta nu memang dipanjangkeun umurna. Nu kahiji ieu nabi anu memang sampai hari ini ku Allah masih dipaparingan umur panjang. Setelah memang dipertemukan dengan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eta dua abid ieu teh tepang dipertemukan dalam satu masjid nyuuh mayunan ka Kangjeng Nabi bahwa anjeunna memang pernah hidup di zaman sebelum Rasulullah SAW. Saha anjeun? Kami Nabi Ilyas alaihissalam sareng abdi Nabi Allah Khidir alaihissalam. Naon atuh anjeunna teh kadi Gusti abdi teh ti zaman sateracan Gusti lahir abdi ngadeuheus ka Allah hoyong dipanjangkeun Yusuf hayang tepang sareng anjeun ya Rasulullah. Alhamdulillah ya tiasa tepang sareng abdi sareng kami cek Allah bahasa urang lah. Naon atuh kahayang anjeun nu kadua abdi hoyong terang anu kumaha sih huruf jeung ayat anu disebut surat Al-Fatihah. Lalu Jibril nurunkeun wahyuna nyaeta surat Al-Fatihah diterangkeun tah ieu surat Al-Fatihah teh bunyinya kos kieu Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin ila akhir ayat. Ta Gusti abdi geus terang ayeuna mah surat Al-Fatihah teh kos kieu bunyina. Mangga geura dipundut nyawa abdi da abdi tos nyuhunkeun ka Allah saatos abdi tepang sareng anjeun sareng terang bunyina kana surat Al-Fatihah abdi tos ngadeukeun ka Allah hoyong dicabut nyawa. Oke, kedengeran cek Allah cek Rasulullah Kanjeng Nabi teh ka anjeunna dua. Kami bakal ngadeuheus ka Allah. Nyuhunkeun ka Kanjeng Nabi ya Allah. Ieu laras bade dipundut ku anjeun. Mangga telangkung anjeun kekasih kami ya Rasulullah cek Allah. Geus enak kieu kami terus ngadeuheus ka Allah melalui malaikat Jibril. Ya Jibril pambicarakeun ka Allah kieu. Akhirna Kanjeng Nabi maparinan umur panjang eta dua nabi eta sampai ke hari kiamat ku Allah dipaparinan eta umur panjang. Di antawisna Nabi Allah Ilyas alaihissalam ditempatkeun di daratan, Nabi Allah Khidir alaihissalam ditempatkeun di lautan. Anjeunna diparinan umur panjang. Sejarahna kunaon eta surat Al-Fatihah hoyong diterang ku Nabi Allah Khidir alaihissalam. Karena aya 4 peristiwa ketika iblis itu menjerit menangis, menjerit, bahkan jeritanya pun makhluk manapun tidak ada yang kuat mendengar, termasuk para malaikatnya Allah. Yang pertama ketika iblis itu dilaknat oleh Allah. Iblis curik, mengocak merakta jagat, istilahnya nyeri lah itu kok Allah dilaknat. Nu kedua, iblis menjerit menangis ketika dikeluarkan di dalam surga Allah. Yang ketiga, iblis menangis itu ketika surat Al-Fatihah diturunkan. Surat Al-Fatihah diturunkan. Nah yang keempat, ketika Nabi Allah Muhammad Rasulullah lahir, iblis nggak tahu. Semua peristiwa di alam dunia ini ketika Allah akan menurunkan ke alam dunia ataupun ikhtibar kabar apapun,
Iblis pasti tahu. Tapi ketika Nabi Allah Muhammad lahir, iblis kacolongan. Karena ku Allah ditutup kabeh sebuah sadayana makhluk. Teu aya nu terang. Iwal para malaikat Allah nurut ke kekasihna melalui seorang pemuda yang soleh yang bernama Abdullah bin Abdul Muthalib, yang ketampanannya ketika itu sampai seisi Mekah kaget karena ada seorang pemuda yang sangat tampan. Ternyata Allah sudah menurunkan nurnya Muhammad ke dalam pemuda yang bernama Abdullah bin Abdul Muthalib. Lalu Allah pun menurunkan kembali nur Muhammad itu ke dalam rahimnya Ibu Siti Aminah binti Wahab, sehingga ada perempuan yang paling cantik di kota Mekah. Dan ternyata Abdullah itu seorang pemuda yang memang alim, termasuk Ibu Siti Aminah. Dan memang Allah sengaja menutup itu semua, yang akhirnya si iblis ini kecolongan ketika Rasulullah lahir, termasuk turunnya surat Al-Fatihah. Kok sebegitu dahsyatnya si surat Al-Fatihah? Nah itu kan, karena di dalam surat Al-Fatihah ternyata itu selain disebut sebagai Ummul Quran, ternyata di dalam surat Al-Fatihah itu barang siapa yang membaca surat Al-Fatihah dan mendawamkan, maka Allah akan mengharamkan jasanya itu benar-benar tersentuh api neraka. Karena ada huruf yang tidak ada di dalam surat Al-Fatihah seperti kho, zo, zal, kayak gitu huruf-hurufnya kalau ditafsir Al-Quran ya. Nah itu sehingga ayat-ayat itu mengandung makna apabila orang yang membaca surat Al-Fatihah akan selamat, apabila orang yang membaca surat Al-Fatihah akan mendapat keberkahan. Itu tafsir-tafsir ini. Maka apabila kita mendawamkan surat Al-Fatihah, itu pahala barokahnya sangat luar biasa, sehingga menjadi salah satu surat yang wajib di dalam sholat gitu. Nah ini ya, jadi ada dua nabi yang sampai saat ini diberikan kemuliaan oleh Allah atas berkat rahmat Allah yang dititipkan melalui baginda Rasul Muhammad SAW untuk diberikan umur panjang sampai hari kiamat. Yang pertama Nabi Allah Ilyas alaihissalam yang Allah tempatkan di daratan. Yang kedua Nabi Allah Khidir bin Abbas al-Balkan, sehingga ditempatkan di daerah lautan atau airan. Maka apabila kita mau menyeberang lautan kayak nih mau pulang ke Lampung, boleh hadarat itu sama Nabi Allah Khidir. Wa hadratin Nabi Allah Khidir alaihissalam bil Abbas bin Abalihan gitu kan. Sejak non sanatnya gitu. Al-Fatihah insyaallah sering gitu. Terus namun orang di daratan di leuweung di mana wae mentok hadarat kan Nabi Allah Ilyas alaihissalam. Karena salah sahiji nabi anu memang diberi kelebihan jeung termasuk rada bandel teh di antawisna Nabi Ilyas. Nabi Ilyas kan berteman dengan beberapa malaikat. Seperti dia berteman dengan malaikat penjaga pintu neraka. Siapa penjaga pintu neraka? Malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Israil, Malik, Ridwan, dua ya, antara neraka dan surga. Heh Malik, kuring hayang nyaho atuh isi jero neraka kos kumaha sih? Ulah panas Gusti, ente coba yang nyaho. Dibere ka sendalna trompa, karena dipake langsung ngagolang. Aduh, mungah geus itu mah jadi sieun gini. Oh, ternyata gini panasnya. Nah, hubungan malaikat Ridwan, Ridwan kudu hayang pas kumaha sih nikmat jero surga. Ulah kudu maot heulan asup ka dieu mah. Bejakeun ka Allah ieu burung. Tah eta nabi ku CS-na ka para malaikat. Ayeuna kiri-kanan mudah-mudahan Allah teh. Oh, sia ninggalin Gusti Allah mah terus malaikat teh. Ulah sok kitu urang lah ngobrol gitu. Yang sok pametekeun ka Gusti Allah pangdoakeun bahwa kami hayang nyaho jero surga. Yang geus tak Allah diizinan malaikat geus ngomong. Akhirnya dipersilakan tak malaikat Ridwan nabi masuk aja. Subhanallah geuning nikmat malaikat cenah. Hayang geus buru-buru balik deui. Ibadah kudu dilewatina namun hayang asup ka surga mah kudu maot heulan. Geus mung urang mah maot heulan cenah kitu mung maot kami mah geus asup ka surga. Tuh nya anjeun mah kan cenah hayang nyaho doang kudu mung balik deui. Ayeuna Allah ngambak balik deui bro, bejakeun karena bieu. Kan tepi teras namun. Balik deui cenah bieu. Tengah lah pernah tengah. Balik deui kan teropahna kan teropahna tinggal. Pinter balik deui. Nah, seperti itu ku cerdasna gitu. Alhasil ya salah sahiji di antara tadi sejarah bahwa Allah memberikan kemuliaan kedua malaikat yang sampai saat ini selain Nabi Isa alaihissalam,
Allah masih ada malaikat-malaikat yang nabi-nabi yang lain yang memang sampai saat ini masih hadir, masih ada. Makanya kan kadang kalau kita berhadarat wal hadaratu susun auliya Allah Nabi Allah Khidir alaihissalam gitu. Sehingga itu memang sebagai bukti bahwa memang kita mengharapkan barakah karomah. Karena ulama-ulama terdahulu itu sering bertemu langsung berhadapan dengan Nabi Allah Khidir alaihissalam. Seperti Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, itu sampai menggendongnya kan, sampai Syekh Khalil Bangkalan mengatakan, Hasyim aja nang geus teu kudu ngilu ngaji tuh panggandongkeun tamu kami nu karek datang ka hujanan aki-aki digandong ku Nabi ku Syekh Hasyim Asy'ari teh ka jero. Geus kitu geus kanjut balik deui geus. Ayeuna eta ngobrol jeung Syekh Khalil Bangkalan, Hasyim ka dieu anjeun coba panggandongkeun deui, anterkeun ieu teh aki-aki balik ka dieu. Diantarkan itu si Hasyim Asy'ari atur dulu kalau begitu Hasyim Asy'ari balik nanyakeun ka guru anu namina Syekh Khalil Bangkalan di Madura